Ma min nafsin tubdihi illa walahu qadrun fika Yumdihi la tatarokob purugol agyadi Fainna zalika yuqti'uka an wujudil muraqabati Lahu pima huwa muqimuka fihi Untuk pati-pati keluar jengka jeruk nafas ata napi ambekan anging eta disarengan ku katangkuan Allah atanapi kudrot Allah anunm rappiken anjun. Pu oh hal sakit anjun ulah ngadaguan hela salse, atau ngadago ilang rintangan dina enggo nimi, mudah karena tujuan. makasanya nakiitulaku teh eteta matak mu gagen anjuntina Kawajiban ayanak murokobah ke Allah Dinak keayaan Anjen waktu harita Renghap kurangrang anu salilah naka keluar jengka jero salilah urang masih kene hirup anuuka yang saabakali ngarenghapdina sappo sappet na. sedang taya hijireng Ha koge nunnte dibarenngan kukudrot zat Allah ta'ala Anuhal eta teh ebre jelentre nem ra karsa jengkatarakurang Namun orang ges nga tuh rumah sa yin jeng keluar jengka jeronan nafas urang eta dibarenngan kukatangtuan Gusti kukudrot sareng irodah anu mahakawasa kari urang ana kuduku ma atau sauur katerangan ia dilajengken payam bal gilakal adabu maahu wamuroko batuhu fikul nafsin Minanfaika salikantoririon lah Hakim Subhanahu Wa Ta'ala kacita pisan perlu napken anjunkana yen kudus sopan turtata kramaku Dinanggoning ngebarenngan keluar jeng kajjeronan nafas Cnaasa pirang pirang nafas anjun Halna salilna ayaah Dina jalan anu dipika ridhoku Allah subhanahu Wa ta'ala. Jadi atuh kukitu na latatarokkop puru gol agiar Mangka dek Dina nggoning urang milempangan Dina jalan Allah, montng teing nunggu subungdinakabbigung ngadago toongnak pangrewong lantaran kukitu teh matak mu gagen ka orangrang Tenna timbul narasa murokobah kaanjena salilah urang ayat dirinya Saaba ayat Quran anu kurang rajen ka baca Anuinaane telalaken kanayan Allah bakal nguji ka Ababi na. antara na dipapaarinan rasa siun atau dipaparin rasa lapat atautawa dipaparin kekurangan sandang panga Anulamuna mahmanehan anaknyaeta Abdina Allah Tea teungbut kalinduan tegedaganginan es tuning tetap rengkenek ayah dina jalan ku mere angernanjrtega leaderder tangtu Allah anu maha Agung, bakal Maparin pika bunga hun pikenjallmajallma anu Sallobat malah guys jadi ilah harga biasaaan jadi kecap sehari-hari lamun pareng kena rugi atauwak kena tuhgenah nah Gering atau wacilah Kak majarken teh sing sobar jengsing kuat Bo eta teh ujian and barii padahal cekat terangan kita Di Alquranmah anu disebutkan ujian teh lainkan ukur Gering atau war rugi baik malah menang untung parang bunga Oge eta teh masih keeh mangrupa ujian saku ma Gening katerangan Dina Alquran Wanablu kumbiariwal Khiri fitnah wailaina tur jaun kami bakal mere coh cobaba kearanjen dan buka susah jengka bungaminangka ujian jengnyakah kami aranjen baris dipulken Anu matatak Saur katerangan Hikmah anuka 22 Mangkadek kuaya nakah susah atau waka bunga atau wa ayayaknakariwe ulah matak jadi hewagan kadiri anjen Dinggoing ngalegkah nujuk ke arah-arah Allah lantaran lamun orangrang nunggu lenglang natina kas susah mata mugagen hubungan urang ke Allah Salilah kurang nunggu waktu selesai anggur sih manfaatkan keayaan anu Ayeuna anu kadangkala bisakahho talna tujuan tehker urang riwe atau waka beli waktu orang rugi malah cek kurangrang Arab Yemah tapi lain hadis Yemah ya mah. cekurang Arab la tanalul izatu Iilla mururil balia kamumo bisa kawantali jika muliaan kajjabak Kudu ngaliwatan helakapahitan terusas cekolot bahla ye lamun hayang Ma y wayah nakulu da Gering hela wayahnak nandanngan Gering sagala pahit jeng ten nah Isuk mah pasti mamayu bakal segala raos.